Sampurasun tepang deui dina carios-carios anu digarap ku Mang Dedi Mulyadinata almarhum dina carios Sirebing. Mangga wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wargi-wargi sadayana kumaha sararehat atuh nuhun babi ade sehat manjelanya, mudah-mudahan Allah sadayana sing aya dina sehat tur panjang yuswa amin ya Allah ya rabbal alamin. Sim kuring atuh Mang Dedi Mulyadinata bari neruskeun ieu carita anu kamari katunda dina carios Sirebing bagian anu kadua. Sakumaha naskah ieu carita anu dikarang nyatana ku kersana Ki Guntara. Pedaran Mang Dedi kepegatuan jina mangsana medarkeun kaayaan alam ti peuting di hiji pelemburan khususna ka Sirebing aruh harita deuk buru ka imah nambah Wikanta cenulnya bari jeung nuturkeun bapana sacara demit hayang nyaho naon maksud jeung tujuan jadi bapana panganepungan ka Bah Wikanta. Kumaha tu lajengan mangga urang sami-sami bandungan ku sadayana. Kaayaan alam beuki lila beuki peuting bae harita teh. Breh aya hiji tangtungan jalma kereumpang sesoranganan. Horeng si mana horeng Sirebing. Tadi teh geus lila hulang-hulang wae dina golodog imahna. Nya boga pikiran hayang nuturkeun ka bapana anu harita teh keur nganyang ka imah Bah Wikanta. Sanggeus lila ngahulang nama dina golodog jerut atus. Sirebing teh turun lalaunan pisan lempang ninggalkeun buruan imahna. Sieun kadengin ku indungna berenang. Sanggeus kawilang jauh ti imah mah terus we. Sirebing teh harita mapai-mapai jalan lembur anu engke berasna teh ka kebon haur. Rad didinya atuh Sirebing teh ngarandeg. Ret kakenca, ret kakatuhun disabudeureun eta tempat teuing rek naon geunteng keur nyanget naon. Biasana masuk aya di dieu ulina teh tasi jamrong teh. Pokna ngomong sorangan Sirebing harita. Oh kitu geuningan pangna keur gugulantungan dina tangkal waru. Sok nanajan peuting katingalieun ku Sirebing mah. Dasar kerkukulayunan we dina tangkal waru ieu teh teangan ku aing kitu cegeureun tesning hatena Sirebing. Terus marehna leumpang mulu kana tangkal waru anu doyong. Hei jamrong turun heula euy, uing teh aya perlu ka maneh. Pokna atuh harita Sirebing bari jeung tanggah ka luhur ka lebah dahan waru. Kalawan teh kanyahoan ju kaya bae hiji-hiji makhluk anu pikasieun. Awakna gede tur buruan beungeutna pikasieun. Sihung ranggeteng beungeut camak blak bodas. Teu jiga jalma ngantanukan deui ongkoh, tapi anehna eta Sirebing mah saeutik oge teu ngarasa sieun. Malah pok harita aya beureum naonnya adan. Asa kurareuwas teuing. Okna eta makhluk bari jeung deku sagala rupa. Malahan mah make jeung nyembah heula ka Sirebing teh.
ngadenge kitu omongan ti si Jamrong atuh si Rebing. Lain ye kula taya perlu ka anjeun. Panguturkeun Abah Uing ye anu ayeuna keur leumpang. Ayeuna niatna mah cenah arek ka imahna Mbah Wikanta. Bisi aya naon-naon ka Bapak kuring. Omat. Kumaneh tulungannya omat ye. Kade poho. Cek si Rebing paparentah ka eta makhluk anu katelah si Jamrung. Wah, aduh, Abah Wikanta. Eta si Jamrong rada ngarahu. Si Jamrong teh atuh harita ngadenge Abah Wiranta mah jiga rada murengken. Abah Wikanta nah kunaon kitu? Embung sia teh. Aya, lain embung agan. Jawani ari kudu nyang hareupan ka Abah Wikanta mah. Loba anak buah. Tembana si Jamrong bari jeung acong-acongan nyembah nya tanah. Si Rebing teh. Atuh barang adenge kitu mah Rebing harita. Neuteuk seukeut ka si Jamrong. Pok keke. Saha anak buahna Mbah Wiranta teh? Anu pangsaktina panggagahna? Cik, saha sok bejakeun ka kuring. Si Rebing jadi melotot ayeuna mah ngomongna teh. Wah, nya agan anu pangsaktina panggagahna di antara anak buahnya Mbah Wikanta mah. Daya deui Iwasim. Boroyong. Raja Jin teh geuning. Eta si Boronyong teh. Sugam teh saha jeung ini. Bejakeun lah lamun panggih jeung si Boronyong atawa baturna maneh dititah ku Uing we kitu. Sok, da moal didaekeun ngaganggu. Nyaho diutus ku Uing mah. Hah? Cek si Rebing ngajelaskeun ka si Jamrong. Ada unjuk sumang upami kitu mah itu agan. Oh, ayeuna arek kaditu. Pokna eta si Jamrong. Geber atuh hiber si Jamrong tinggalkeun si Rebing. Anu harita keur ngajanteng keneh we bari jeung nempokeun ka manehna. Ayeuna urang kocapkeun kaayaan Mbah Wikanta. Anu harita di patengahan imahna teh katempo Mbah Wikanta keur diuk jeung Mang Armin. Anu pamajikanana mah teuing ka mana? Da kaayaan di imah teh asa tiiseun eueuh sasaha deui. Kamarana meni jembring kieu agan. Abah, ai si ambu ka mana ye murangkali asa ku ceuting. Tanya Mang Armin harita bari jeung ngaret-ngareret ka Mbah Wikanta. Ngarenyong di mawana si ambu jeung si Sujang mah. Bae dua anjongjon ngobrolna lah. Tembana Mbah Wikanta pondok. Sumuhun atuh sun. Nyebut yang engahnya we itu sun. Nah aya kapriogiana on atuh salaresna Abah. Pangna Abah ngangkira ka kuring teh. Cek Mang Armin langsung we teu malapah gedang heula. Banget urasa penasaran. Mbah Wikanta pok harita teh. Ngomong bari jeung kuram kirim jiga teh. Ieu ite minta dengekeun nya.
Kibaheula waktu maneh kagieu arek nginjem duit teh. Abah teh asa kapikiran we. Pedah naon, pedah teu dibere pisan. Pan waktuna oge harita teh teu dibere waktu. Ayah. Tangguh heula atuh harita Bah Wiranta. Wikanta teh harita eureun. Cegoh baduh batu bangut anu peureus. Regot nginum. Bok deui nuliskeun hancak omonganana. Yah, kebenaran ayeuna Abah boga pagawean keur maneh. Nya lumayan tibatan nginjem mah. Ieu mah moal jadi hutang. Kumaha daek si aing wabah di kita ngagali sumur. Pokna Bah Wikanta berjeng panon mencrong ka Mang Armin. Ngagali sumur agan? Heeh. Apaan? Atau saya sumur mah dipipir agan? Hayang nyen sumur anu jero di jero imah Abah teh. Kaluman lah. Hayang kacai ciputing pan aya di jero mah. Aduh moal kudu kaluar meureun. Nyet hayang ulah kaluar Abah teh euy. Atuh panginten kadah dibobok heula panginten ubina agan. Upami teu di bobok mah sasah. Nadalina kitu kumaha pami kitu. Ai maneh nya heueuh atuh. Pokona mah kitu. Anu matak ditah kasih lain ge kitu teteta. Tuh. Pacur yang ngelingisnya mah geus sayangit di dia oge. Di dia lebah dia we tah ngagalina mah tah. Cek Bah Wikanta berjeng tutuluh ka tempat anu kudu digalina. Nya mangga ari kitu mah iraha ngawetanana Abah. Ish. Henteu we caun hareup. Nya ayeuna atuh sok nanaon teh. Nya ari maneh piraku taun hareup. Sengarti atuh mentak dipanggil ka dieu ge. Sok adinya beda memitian gawe tah. Bah Wikanta langsung nitah ngagali harita keneh ka Mang Kamin. Atuh teu ngangkekeun deui. Mang Armin harita terus we ngamimitian ngagalina. Teu boga curiga naon-naon Mang Armin ka Bah Wikanta teh. Jongjon we digawe sakumaha parentah Bah Wikanta. Padahal mah asa aneh nyieun sumur menikeun ka peuting-peuting. Jaba asa teh ilahar we di zaman harita mah. Make der nyieun sumur di jero imah dina mangsa alam peuting. Can para pamirsa urang tuna heula ka aya Mang Armin anu keur ngadekul ngagali sumur di jero imah Bah Wikanta. Can urang tunda heula ayeuna urang kocapkeun kaayaan di salueureun imah Bah Wikanta. Harita teh di pojok peduleun imah Bah Wikanta. Katempo aya hiji ciri makhluk anu pikasieun. Nu tayalian si Jamrong teh ditahanana Jang Rebing teh. Manehna teh keur ngulincer wae ngurulingan sabeudeurening eta imah. Wah, nak asa eueuh saya ayo. Geuning di marana hiruman jeung jin-jin baladna si Wikanta teh. Jeung ari bapana si Agan keur naon di jero imah teh. Jiga nu keur ngagali tanuh. Wah, boa-boa aya nu teu beres ieu mah ieu. Ceuk beureuntess ning hate si Jamrong alias siluman bari jeung nogel weh nempo ka jero imah Bah Wikanta. Saha sia? Rek naon sia lu halau ka dieu, ha? Tika nyahuan, ujug aya anu nyentak weh ka si Jamrong teh. Si Jamrong malik kanu bieu nyentak, bari teung eleh hauk manehna oge. Sia geuning kadisun. Aing ngahaja sia ka dieu. Aing arek nanyakeun ari si Wikarta sia rek naon sabenerna heuh?
diimah jeung saurang manusia. Ya. Montong seurih ya. Montong hayangnya ho. Jamrong dodo. Eta mah urusan dunungan ngain. Namun sia arek pipinuan, mangka ku aing sia arek dipejakeun ka raja aing. Wani sia ka raja aing? Anu disebut si Karsun harita. Dedegan jeung rupaanana oge teu eleh pikasieun. Leuwih-leuwih ti si Jamrong. Sirahna bolenang, letahna panjang, sihungna oge ranggeteng deui. Malum sabangsa jin jurig jadian manehna mah. Ngadenge kekecapan si Karsun, jin Karsun kitu pok adu jin si Jamrong harita. Jor sia, bejakeun ka raja sia wawadak. Tadieu kitu jeung aing sia ayeuna. Sok, aing teh sieun ku raja sia. Cek si Jamrong, terseber ngadenge arek dibejakeun ka rajana. Si Karsun teh jin jahat anu katelah ki boronjong teh. Da ceuk si Rebing tadi oge lamun engke dibejakeun utusanana mah si boronjong oge pasti bakal sieuneun cenah ku si Rebing mah. Mana sia nangtang ka raja kula? Heeh, sia walak dor. Bejakeun sia ka dieu kitu ceuk aing. Cek si Jamrong harita teh eleh omong ka si Karsun. Karek oge sakecap si Jamrong harita. Yung cilegedeug harita di hareupeunana anggeus ngacegah hiji makhluk anu leuwih serem ti maranehna. Sirahna mah sarua bolenang, ngan ieu mah tandukan. Tandukna ge nebikeun karang gaek siga uncal. Ai mata bolotot hurung. Jaba meuli gede pisan deui. Segede boboko mah aya jigana. Pok atuh ki boronjong alias raja jin harita. Anu nang ka dewek teh Jamrong. Pok nak bari borotot. Boronjong, bisi sia hayang apa? Itu manusia anu jeung si Wikanta teh. Bapana si Agan, bapana si Rebing. Ngadenge ngaran si Rebing disebut kitu. Da eta mah nepikeun ka calawak si boronjong teh. Bari jeung undur-unduran jiga anu sieun pisan. Wah, baru bapana si Rebing anu bener sia wogayang. Ya, namun sia da percaya mah. Sabodo ngan lamun eta bapana si Agan cilaka, komo nepi ka paeh mah sia jeung bangsa sia pasti bakal ditumpul seruludeskeun. Cek si Jamrong beki wani ngomongna teh. Wah udah kitu euy. Moal eta manusia moal dina nyaon sugan teh lain bapana si Agan Rebing atuh. Haun si atuh sebenarnya maksud yang tujuan bahwi kanta pangna nitah ngagali taneuh di imahna mangsa kiwari. Sok jawab. Teu nyaho uing mah atuh. Si Wikanta deui atuh gagabah niangan tuma teh. Sabenerna bahwi kanta mah teu muja kana barakasangan gitu. Karena kekayaan teu atawa istilahna mah menjung teh kasiruman. Tapi manehna mah geus neuleuman hiji ilmu. Tukang ngulik rupa-rupaning ilmu ngan hanjakal sakabeh ilmu anu diulikna teh kabeh ilmu oge ilmu setan atawa ilmu sesat cenah, ilmu hitam anu nyengsang tina aduran agama sebenarnya. Wan kitu deui atuh dari gahma anu matak manehna jadi dukun lepus oge. Dan naon atuh dibantuan ku jin-jin jeung siluman barakasakan piaranana. Sakabeh bangsa jin jeung siluman
anu aya di seberdedeng imahna eta kabeh patalukan manehna nyatana Mbah Wikanta. Mbah Wikanta waktu eta keur ngulik hiji ilmu anu pikeun nyampurnakeun eta ilmu teh kudu make heula tumbal manusia nu kudu di ruang kerepes di tengah-tengah imahna. Anu mata Mbah Wikanta nitah ngagali sumur ka Mang Armin teh kitu oge da lain keur sumur tapi keur pikeun ngaruang Mang Armin sorangan hirup-hirup ngaruang hirup-hirup. Puguh kejem jeung talanges teu aya pisan ras-rasan Mbah Wikanta mah. Geus teu boga rasa karunya, nu penting tujuanana kahontal, nu penting tujuanana bisa kalaksanakeun. Ari Ki Boronjong nyaeta saurang raja jurig jarian anu mere pituduhna anu nitah kudu ngaruang kerepes jelema di tengah imahna teh. Sabenerna Ki Boronjong mah teu kaasup salah sahiji patadukan Mbah Wikanta. Da puguh manehna oge atupan pamere eta ajian atawa ilmu nu dega kitu teh pan di Ki Boronjong. Hampir geus meunang satengahna Mang Armin harita ngagali taneuh pisumureun ceregedeg harita dihareupeun Mbah Wikanta anu harita keur siap-siap arek ngurugan Mang Armin ti luhur anu harita geus aya di handap. Wikanta gagabah sia mah ngala tumbal teh goblok. Sok sina hanjat deui eta manusia teh. Hayo, hanjatkeun deui sia sina naik ka luhur. Ceuk Ki Boronjong anu harita geus aya di dinya. Nyanyaon kitu kanya daya. Pan eta jalma teh tukang tumbal kasampurnaan ilmu anu dipangarsa Gusti Raja teh ya. Ceuk Mbah Wikanta bari jeung teu Pak Ki Boronjong. Sabab can ngarti kena ucapanana. Beganja. Nya macam ulah nu eta mangkelukna manusiana sia. Sok. Mondong lebatadanya sia. Atuh sanajan acan ngarti kena naon rupa maksudna Ki Boronjong. Akhirna Mbah Wikanta atuh nitah hanjat ka Mang Kamin. Ka Mang Armin sanggeus kitu mah terus we atuh Mang Armin oge nareka naik kana taraje. Atos cekap sakieu agan. Da asalnya mah can jero teuing sumur teh ieu sakieu mah. Ceuk Mang Armin harita tumanya ka Mbah Wikanta. Da memang atuh can cukup jero ai keur sumur cai mah. Ari Ki Boronjong harita jempe heula manehna mencerong ka Mang Armin. Da Mang Armin mah atuh teu nempoeun ka Ki Boronjong teh. Terus Ki Boronjong ngomong deui atuh harita. Bari jeung nangtungna oge ku Mang Armin mah teh kadengeun. Buruhan duit sia. Sing loba. Ieu manusia teh awas. Sia. Lamun henteu sok buru. Hareupeun ngaing sia bikeuna. Kitu parentahna Ki Boronjong ka Mbah Wikanta. Atuh sanajan keukeuh acan ngarti oge leos Mbah Wikanta teh asup atuh ka kamarna. Telila oge geus ngurunyung deui. Bari jeung mawa buntelan carecet alias sapu tangan anu dibuntelkeun. Ari eusina teh duit anu jumlahna mah teuing sabaraha poa sabab kaya nu nyaho. Tapi lamun diukur mah jigana kurang leuwih ti 100.000 perak. Zaman harita mah sakitu teh meureun jumlah leutik da duit oge ribuan jeung ratusan 100 perakan anu beureum teh. Iya. Minta buruhna nuhun yangnya jamangnya. Ceuk Mbah Wikanta ponok ngomongna teh bari song-masongkeun eta buntelan duit ka Mang Armin. Na teh salah teh abah. Mun asa
Seur-seur teuing meuni sacarecet kieu, cek Mang Armin harita asa teu percaya. Da bahwi kantama atuh katalana medit bin koret. Disangkana paling buruna oge atuh gede 1000 perak teh atawa 800 perak. Baiklah. Coba tanya tinggung gaya mah geura balik. Bisi penting teuing lah. Sanajan can kaharti kitu ge antukna mah terus we Mang Armin teh amitan leos bae keluar di imah Mbah Wiranta. Rek balik ka imahna cenah. Hatena mah atoh teu atoh. Dibere duit sakitu lobana cek ukuran Mang Armin mah. Ari atoh nanya pugu atoh atuh. Boga ari sabulaneun mah keur resiko dapur. Ku duit anu sakitu jumlahna harita. Ari teu atohna sok sieun ayana naon keur kahareupna. Cindak damah atuh Mang Armin teh jadi boga milik we penting eta. Duitna langsung dibikeun ka pamajikanana. Nya atuh geus teu loba pikiran deui naon-naon deui. Mang Armin jeung Bisumi harita oge atuh. Terus we eta duit teh anu halal teh lain menang teu praruguh. Janger Bing oge atuh geus nyahoeun ngeunaan eta kajadian. Da geus kalaporan ku si Jamrong. Atuh harita si Rebing oge teu poho nganuhunkeun pisan ka si Jamrong teh. Nuhun pisan Brong. Bapak kuring teh geus diselamatkeun ku si lain. Malahan mah jadi menang duit sagala rupa loba deui. Diberen aku bahwi kanta teh. Cek si Rebing nganuhunkeun ka si Jamrong. Kenanya gagang. Geus heula atunya uing rek balik kadatang ka waru deui. Hariwang bisa aya anu nuar euy. Kituna teh berjengkeul we. Harita hiber ninggalkeun ka si Rebing anu keur tangga. Untung aing boga kawawuhan si Jamrong. Lamun teu teh nah jiga kumaha bawa bapa aing. Cek si Rebing harita berijeng neuteub ka jauhna. Ningalikeun si Jamrong anu hiber lila kulila leus teu katempo. Sabab memang alam beuki peuting bae. Sageus ket kanyahoan kitu mah atuh si Rebing harita terus harita kere asup di ka imah. Asup ka kamarna. Reup sare kalawan tibra. Panjangna alam peuting dina ieu carita teu kacaturkeun. Ayeuna urang kocapkeun kaayaan alam isukna. Urang puseurkeun perhatian urang nyatana ka Mbah Wikanta. Mbah Wikanta anu harita keneh oge can ngarti bari jeung bet naon sababna Ki Boronjong nyarek numbakeun Mang Armin. Adi ditanyakeun naon alasanana teu ngabejakeun deui. Ki Boronjong teh kalakah nyarekan ka manehna. Nu akhirna manehna kudu neangan deui gantina pikeun tumbal. Nyatana pikeun nyampurnakeun ilmu jurigna. Waduh. Kita hati kunaon geus lineuk si Armin. Kalaka diulahkeun ku si Jamrong jadi bingung kudu neangan nu aya dina kunaon. Si Boronjong teh atah ado teh bet nyarek numbakeun si Armin.
asa keke ngarti aing cek bawikan tak ngecawih ngomong sorangan. Bari jeung diuk dina kursi goyang zaman harita teh dijina ge tina hoy guluntungan. Parandene kitu harita antuk nama leos we atuh hate bawikan teh turun ti imahna cenah deuk neangan pitumbaleun sabab waktu geus nyedak. Bangun salampahanana anu rek neangan pitumbalin can urang tunda heula ayeuna urang kocapkeun kaayaan si Rebing. Bangsa alam harita teh wanci moyan. Wanci haneutik dipake moyan mah komo. Mata kenah kana awak. Si Rebing geus aya di jero leuweung deui harita teh. Da lain arek ngalah suluh-suluh teuing manehna mah. Suluh mah da loba keneh di dapur oge ngabadeng. Si Rebing mah memang karesepna kitu ulin ka pileungan. Lamun henteu kaleuweung teh paling oge kawahangan atawa nguseup. Da bohongan atuh ku batur-batur sapantar manehanna masuk di lalajokeun bae sok dilonjeng wae. Lamun sieun kalepasan harita dilawan mah sasalila ieu oge can kungsi ngalaman di kukumaha musik baturna oge. Ngan da geuraheun aya nu keheul-keheul teuing mah jigana eta pisan anu dipikasieun ku manehna. Sok sieun kalepasan neungeul ka batur teh atawa kumaha we. Anu mata mending keneh ngahibur maneh we milih-milih ulin teh kaleuweung. Tibatahan matak picelakaeun ulin di lembur mah. Harita atuh si Rebing teh keur diuk dina akar kai. Bari jeung heheotan sorangan ngalagu ting naon laguna mah. Keur anteng kitu jleng teh ka hareupeunana. Aya sakadang monyet turunya renyoh berjeng cungar cengir ka manehna. Duh, ari sia sarkum sia ngarenyohan wae sia kain ka aya naon sia dengar leuwas kain. Cek eta Rebing nanya ka eta monyet anu ngaranna teh sarkum cenah. Punten aka. Lain ngarenyohan kakak teh lain uing bakat nakio pokna eta monyet anu katalahna si sarkum dilanih ku si Rebing. Nya kitu teh mah da monyet ngarenyohan nah kasaha ngarenyohna atuh pidak wa kanu keur ngadarengekeun onaman ieu carita mentok kitu sia teu sopan kasebutna teh deuleu. Lamun eueuh adu ngadengekeun mah da moal rame atuh dongengna gemeureun. Tuh si Badru keur garelut jeung Aki ewok. Beda tadi si Badru teh ngaheureuyaan nini uneh pamajikanana. Aduh. Atuh ari sia Badru nya ngadon garelut jeung aki-aki atuh. Di mana hayu urang pisah uing. Terus atas si Rebing nuturkeun eta monyet. Bener we pas nepikeun ka didinya geus rame pisan. Dua monyet keur papuket galungan. Ari anu hiji atuh geus rawun monyetna teh. Anu hiji deui mah ngora keneh. Eueuh anu marisa harita teh. Monyet-monyet sejeuna oge kalaka pating jerewet we. Lutung jeung owa ge milu lalajo. Ngadon kitu we sarurak eak-eakan ngalajoanan anu keur papuket galungan. Di belah kiduleun eta tempat katempo aya oray sansa. Aya oge aya kana limana meureun.
pating jarapat bari jeung ngalalajoanan anu katutup gelut patutunggalan antara si Badrun jeung si Ewo. Kitu cek ujaring ieu carita. Cab kana pamirsa, ieu carita urang tundahil. Hatur nuhun ku mangrupi perhatosanana, insyaallah enjing urang lajengkeun deui dina bagian anu salajengna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.